Ya Allah ya Rabbana nikmat baheula rame sok aya ka masjid pagede-gede mewah-mewah malam Jumat aya doa kitu mazhaban pinuh di dieu pinuh bener sia ieu bener alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohomna masjid gede paling hati-hati we tiluan para rongkok daripada sepi ya nabi jalan ya rasul jalan mereka eta we trio kue-kue la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah wa tanagana pikiranana sehingga Allah nurunkan izin tur mudah-mudahan bari dibarengan ku ridho jeung rahmatna ieu acara terlaksana sehingga cocok jeung namina ieu teh kegiatan pangajian pangaosan ai pangajian teh tina kalimat pangajen ari pangajen teh harga bisa disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos sami hartina harga berarti kegiatan model kieu hiji kegiatan anu ngabogaan harga anu ngabogaan pangaos di hadapan Allah syariat ngorbankeun duit para panitia eta ge harga son dihargaan kameramen dihargaan mubalik Allah mengadukung tenda eta mah harga dunia tapi pengajian ieu harga akhirat Allah nu ngahargaanana mana harga nasib pancen Nabi siksa jalma nu ngarengkahkeun suku ka majelis ilmu eta sarua jeung mapai jalan ka surga harga mahal eta makana tantangan ge berat da hargana mahal surga leres naon tantanganana nafsu aya aturan geus niat ti asar magrib arek milu rutinan pan magrib ujug-ujug aya sema oh iya we hahalang geus ngarengkah magrib ti imah rek milu minggonan ka Masjid Al Hidayah ngadadak hayang motor mules teh eta tantanganana Pandar cek ulama ahli sufi, ulama ahli Allah dina jiwa jelema salila hirupna aya dua presiden anu perang dua pemimpin hiji anu disebut Raisuddin nu kadua aya disebut Raisun Nafsi Raisuddin pemimpin agama nu dikendalikan ku iman jeung cinta sementara Raisun Nafsi pemimpin nafsu kadang-kadang setan milu ngendalikeun memeh berangkat karena muludan karena pengajian perang heula ye jiwa di iman jeung nafsu reka mana jeung cinta ngajawab rek muludan nafsu ngahalangan jalana koek bibita ngahalangan eta nafsu jalana koek tapi eta cinta ngajawab sorry baterai geus dicas aya we jawaban itu karena cinta mah nafsu ngahalangan deh sinetron rame sidoy cinta nggak jawab TV mah isukan gaya doi tapi jeung muludan cantang tuh umur aing panggih jeung tahun hareup jeung muludan hareup mengpeng aya umur keneh mengpeng aya muludan keneh arek muludan kata cinta itu nafsu ngahalangan deh tunduk dari molor di imah jeung nafsu eta cinta nggak jawab dan baik tunduk ge dengan naon bari muludan bari molor da kiai sering ngajelaskeun sare jelema ngaji tetap menang ganjaran
mantap dalil eta di papa cewek ku saya eta mah tiap ngaji mah molor wae aya nu kitu aya udah nanti sia teh kenapa yang bendas da molor sebel canggana naon eta nafsu ngahalangan deui lapar mending di imah lapar tinggal ke dapur cinta ngajawab sorry ayeuna denge panitia ngejo atuh kira aku mau ludan gede gitu masak kaca ada dahar di mana ini jadi lu nggak berangkatkan urang teh iman jeung cinta iman ke Allah iman ke Nabi cinta ke Allah cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi makanya jaminan surga ngariung di pengajian keluar di pengajian bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah makanya berat tantangan anak majelis talim gigireun imah ke pura-pura budak eta jalma aya nu kitu di dieu aya geus kudu dijawab da katingali ciceupna beda ieu mah ge tuh keneangan CS na eta pasti itu kiai mah kiai gegerewe kambangan diantos ada pawasan minggonan Lumaya tiluan, Mang Ahmad, Mang Komar, Mang Ajung Kang Ohim, makan diantos buat ini denge Subhanallah, iya mah di Karawang, di Lembur Kuring ayo di dia ya, buat di dia mimitin kosokan berat tantangan anak sabab aya boga harga di hadapan Allah mudah-mudahan dibarengan niat anu sae sejak ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harga nu mimiti nu urang bakal menang syafaat na Kangjeng Nabi Muhammad harga utama dia bakal menang ridho na Allah subhanahu wa ta'ala syafaat menang ridho menang untung terus dah urang da yakin di mana hadir sadayana yakin karena syafaat Nabi yakin karena yang yakin jelema ngaku Islam teu percaya kana syafaat jangan tahu syafaat disebutnya syafaat itu panambal urang geus kudu ditambal urang geus bersih Islam wih hebat sok ada jelema nya ya Allah urang butuh syafaat syafaati yaumal qiyamati haqqun saukang jeung Nabi faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha syafaat kaula di kiamat eta teh hak yakin bener aya sehingga jelema nu teu percaya kana syafaat kaula maka eta jelema moal menang syafaat naudzubillah min lamun urang teu menang syafaat Nabi atau rek perintah tulung ka saha engke di akhirat umat Nabi nu sejen perintah tulung ka Nabi Adam nolak itu boga pertolongan ka Nabi Nuh ka Nabi Idris mentok ka Nabi Isa cek Nabi Isa kudu aing keur nungguan hiji nabi pilihan Allah nu bakal mere syafaat ka umatna saha Muhammad bin Abdullah kan umat teh sejen tadi aku urang nu diaku ummati digerong ku Nabi beda yang diceupna menang panggerong sadayana amin kecuali nu teu mantau ka dieu atuh teu katingali insyaallah dulu orang untuk kalian ke para menang panggero bakal menang syafaat Nabi amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh rizkina ekonomina usahana urang ceekek masjid khususna nu hadir di dieu sing langkung dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ulah aya rasa ragu tina harta nu dikorbankeun ku urang di jalan Allah tina harta nu disedekahkeun di amal ibadah ningalikeun syiarna agama Allah ngagungkeun maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal mantak kurangan eta harta nu disedekahkeun justru cek Nabi bakal ditambah ku Allah mal bohong janji Nabi mana qasabalun min sadaqatin bal yazdad Rasul mengulang sampai 3 kali harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah bahkan mudah-mudahan dia sedekah urang tina harta tenaga pikiran sing jadi eupan bisi urang dia nu hadir aya cita-cita cari ijabah sing geura diijabah sabab sedekah eupan
cek saha cek Nabi man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha singsa jelema nu hayang dihasilkeun hajatna dihasilkeun cita-citana dihasilkeun usahana falyuqaddim hadiyataha maka kudu tiheula ngaluarkeun hadiah kudu tiheula ngaluarkeun sedekah eupan as-sadaqah tajlibur rizki ai sedekah eupan jangan datangkeun rezeki amin ya Allah ya Rabbal ulah jadi jelema pro kor men aya nu kitu geus aya deui wabil khusus para ahli ulama para kiai para kasepuhan guru-guru simkuring apunten simkuring adi luhur ya guru-guru simkuring adi handap masyaallah apunten itu nurut ke panitia pan sudah diusir cek panitia kudu naik kadi hampura abah hampura buya hampura simkuring kaluhur hampura sana sekolah dan kadi geus tugas di panitia itu diturunkeun seueur dibayar tak diturunkeun ya laut kan turun ke orang Bandung apa alhamdulillah ngan ieu teh ibaratna kewelah ieu mah doang gedang orang gedang pepaya biasana pan aya gedang ya tingalikeun aya gedang buahna runtuyan aya eta nu atah posisi gedang nu atah di luhur apa di hadap aya nu di hadap asak tah ieu teh kieu doang gedang kuring di luhur atah ieu nu arasak teh di hadap hebat Masya Allah tapi kan baik atah oge keset oge ubar nu nyiram can metis can rujak lumayan sok bisa nu nyiram deuleu we beungeut aing cocok gitu ya apa doang gedang ieu mah rasanya alhamdulillah doakeun ya para ulama para kiai para asatid sigi paranjangkeun yuswana sini tambi sehat walafiat tambi barokah ilmuna tambi milik rizkina tambi istrina kayak itu ini nggak cara mengapret amin terjadi gunakan iya laki setuju ibu-ibu setuju dan dua not terakhir lawan daripada kuring turun ceramah dicekek ini yang penting para ulama para kiai para asatid para jangiswar sehat walafiat berkah ilmuna berkah rizkina mudah-mudahan dipaparinan turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri di tingkat Trimida desa, kelurahan, di tingkat Trimida kecamatan, anu sami musim kuring dihormat. Mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah, dijadikan pemimpin anu saleh. Bahkan notabene ngaku umat Rasulullah SAW dijadikan para pemimpin anu jadi wakil rakyat. Mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurah oge ku agung-agungna akhlak Kanjeng Nabi ku mulya-mulyana akhlak Kanjeng Nabi can aya bisa nurutan tina kepemimpinanna mana kitu akhlak kepemimpinan Rasulullah SAW ya sebagian ditungkil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع صلوا عليه aing nu riweuh ngajawab aing coba sallu alaihi wa sallam sallu alaihi tadi terus berkati وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع
ويعصب نعله ويركم ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيء جنائجهم ولا يغفر فقيرا أذقاه الفقر وأشواه اللهم صل صلوا على النبي محمد Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mana akhlak kepemimpinan Nabi? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Hiji Nabi mah lamun jadi pemimpin teh, akhlak jadi pemimpin teh syadidal haya. Loba ka isin. Seueur ka isin. Isin ku Allah lamun ngahianat rakyat. Isin ku Allah lamun beuteung seueuh rakyat lapar. Coba panitia budak Nora itu pejuh di luhur alung-alungnya agak naik aja masa ngaji di paku dah gitu lain seri bener ya panitia mana pemuda amankan di luhur daripada ngaganggu atain balik wae kira kayak guru kaluhur ngageng-gede kumaha gitu udah itu pengalaman di luhur banyak pemuda tugasnya ceng turun aja tankinya ceng agar kaset turun dulu dia nu hari dihanap di Indonesia kalau dari kan ini ceramah di dia baru kan cek itu percis bakalnya saya teman sopan nih kalau dihanap bisa diluhur ini itu kakak molototan tidak laki budak-budak buat tinggal di dia dah yang jadi pohon tapi kamu tadi Nabi jadi pemimpin banyak rasa malu sama Allah kalau hianat sama rakyat, malu sama Allah kalau ingkar janji sama rakyat, malu sama Allah kalau memakan hak rakyat, malu sama Allah kalau korupsi, malu sama Allah kalau perutnya kenyang sementara perut rakyat kelaparan. Ayo di kedua ayo nama lo mana pemimpin Allah ka isin benar tegak kekenyos tegak kekenyos memang unggul yang naik ngadeng kita rakyat tuh dihanap tuh dipake na politik nempok kanu laletik geus berhasil cicing duluhur tuh dipake na politik nipu kanu laletik nu nabeh nu ngampar nu sebe itu banyak yang gerak itu gitu kalau ini cicing lah ngomong takut Jawa Barat Jawa Timur nu malarat tetap malarat di laluhur mungkin makmur benar listrik neon tai kuda di kadutan ngerti nih dulu arwah listrik neon tai kuda di kadutan rakyat nanti kelaparan ke naon nu penting betul bapak betul ibu di laluhur ngagerentutan gak masalah kalau kritik membangun boleh ngeritik membangun boleh yang dilarang kritik obrol kan ngeritik tapi nggak rusak betul ya tugasnya kuring para asatidz, para kiai, para ulama dengan lisan sampaikan boleh hak walakan namun sampaikan yang hak meskipun baik ya sabab Indonesia itu benar kudu harta Indonesia jangan sejahterakan rakyatnya jangan sejahterakan puisa luar negeri ya hutan harta Indonesia ke luar negeri nginyomen baik duit ke bank dunia nuayaran asaha diacak, mengkodir, mengayaran si Ajung, si Pepen, malayaran akhirnya di lumayan kalau ngerauh keriunan miliaran itu cucung di lalu
duit KTP 2 triliun yang cadeuleuh acan duit. Coba bikin ke orang Ciekek bener tuh. Berikan kena cincau 2 triliun atau ini dikakeun. Tuh, emang isu perenang ini renang dengan cincau. Agen kami. Kacau 10-an tahun merdeka. Bikin merdeka, bikin bebas maling. Loba ada di negara itu rampok teriak rampok, begal teriak begal. Enak mah, lu newak begal jadi tewak. Lu berantas ganja, gak lucu di Indonesia. Harare pak. Untuk negara mereka. Allah, ulah ngarampok. Aisyah rumah beliau di luhur jangan palingan. Tapi lain di Indonesia begitu caranya. Spanyol karena itu. Di Indonesia mah tuh aja punya. Tuh ada yang ngaraku. Kritik obrolan, kritik membangun boleh. Bisa nyimpang dengan aturan Allah. Kurang doakan baik si guru-guru marenang hidayah taufik ya Allah subhanahu. Karunya kadirina. Bapak buka jabatan dan memang disahkan dan pakai sumpah di Al-Quran segala rupa gini. Yang ngaku yang menang syafaat Quran di akhirat ini temenang. Dan Quran ada jin pajangan kulina hulu ketika sumpah jabatan. Terisi kata Quran. Insya Allah. Silakan tahu. Ngobatana dosana gede sebab bertanggung jawabannya lagi ratusan ribu jutaan rakyat di Indonesia disidang hukum bisa dikendalikan duit atau diambil duit wama duit sakit atau diambil duit besi atau diambil fulus wama ambil fulus mampus atau diambil fulus lulus so kayaknya wah pengacara model bunga asan boga duit miliaran triliunan kabaya. Wah bisa 10 tahun 2 tahun bisa keluar, bisa ulin keluar negeri. Tapi lamun teu kabur tobat ka Allah, teu kabur minta ridho ka rakyat jeung ka masyarakat. Ente moal pasti mahkamah Allah yaumil mahsyar. Rakyat bakal naik banding di hadapan Allah. Silakan ya, bulan. Entar Umar bin Abdul Aziz nangis ketika diangkat dari khalifah. Siapa silakan dengan aing. Berapa lagi? Oh bulan-bulan kaliur ini ya kok ini kalian potong nah hari tadi musuh-musuh nakal pagi kalau leuweung nakal tangkaran aya potong sampai minggu di leuweung sudah aya hiji foto ieu mah calon maragot masjid eueuh calon imam eueuh ya Allah sing saroleh bae amin doakeun dawuh pemimpin Republik Indonesia benar kan tiang ngaduakeun bae da teh kitu kabeh atuh asep nu saroleh gae nu jujur aya nu amanah aya heueuh ngan lamun geus nepi ka gorengan oknum di luhur nepi ka anak ku rakyat awam sok dicap goreng kabeh ulah kitu karunya kanu bener karunya kanu amanah karunya kanu sok ngabangun karunya kanu sok ngabelaan rakyat jadilah rakyat yang soleh. Mana rakyat yang soleh? Ketika menemukan oknum-oknum pejabat pemimpin wakil rakyat yang belok dari aturan Allah, doakan kurang baik yang bakal sholat. Mudah-mudahan si guru marenang hidayah taufik ke Allah subhanahu wa ta'ala. Sing saroleh, sing amanah. Amin. Jangan di Indonesia ulah acak-acakan di NKRI harga mati. Sabab pemerdekaan Indonesia lain gratis pamer Belanda, pamer Jepang, Inggris, Portugis lain. Tapi Indonesia merdeka menang nebus nyawa getih para ulama, para kiai, para santri banyak. Namun eueuh kalimat Allahu Akbar nu bijil tina kaluar tina lisan ulama kiai santri. Modal bambu runcing bisa ngacurkeun pesawat Belanda. Bisa ngacurkeun pesawat Belanda, ketepel, bandrem, golok, pedang, bisa ngusir granat-granat Belanda. Ya Allahu Akbar. Wajah diabadi pada pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dengan berkat rahmat Allah.
jika ada syukuran anak tiap Agustusan teh ingat karena kemerdekaan teh ngirim Fatihah ke para ulama anu geus neteskeun darah. Ieu mangirimin bangdut bae dikirim-kirim ka urang. Dalam rangka kemerdekaan Indonesia. Mari kita sambut merdeka, merdeka, merdeka. Bapak para pejuang kita diterima di sisi Allah. Amin. Sambut lagu pertama. Goblok panitia. Coba lebih pahlawan hararunang sekali. So siap tiap 17 Agustus dikirim joget we hayo. Cek pejuang Angus teu beuki joget dikirim anu kieu bahaya. Mun Allah teu karunya dihudangkeun kabeh pahlawan di kuburan pahlawan udah. Ini kasih eke. Anu ngirim joget tuh kasihan. Cekek panitia nanti lah. Lemok. Ya Allah. Batur butuh doa, butuh zikir, Fatihah, dikirim anu karar itu tiap Agustus. Kadeureun Indonesia ditegur bencana deui, man geus loba ngalawan ka Allah teh. Terus mudah-mudahan di Muludan sing jadi benteng. Pandeglang, Banten khususna umumna di Indonesia. Jadi anda tidak berakhir dijauhkan diselamatkan ku Allah, amin. Mudah-mudahan sing berkah deui, amin. Ya Allah ya Rabbal, sekali didoakan ya para pemimpin sing amanah. Jadi kepemimpinan Rasulullah sifat pertama adalah punya rasa malu, sadidul haya wa tawadu, rendah diri jadi pemimpin. Handap asor, tawadu, tu abong-abong. Orang dia naik jabatan seutik istuwau jeung rakyat di hadap. Oh, pagi di jalan ge meureun nanya. Ulah gitu. Sakedeung di luhur kada bakal turun di ka hadap moal sanilahna. Bener. Bakal akeun cicing di luhur teh sini kan kadu dihan. Sabab nu di hadap mah daun momen nah. Beunang atuh ulah di hadap wae. Si momen ngajawab bunga. Dapat kula teh salah, lamun ke di luhur si ingat kanu dihan. Sabab dihandap mah tidak kadinya deui. Maksudna naon Arsep? Nya geus menang milih urang mah di luhur teu ngapeun kana mah. Ngadenge BBM naik, ekonomi acak-acakan, harga nalarek, da gaji negara lebe. Nu enggak mah rakyat nu dihandap. Kadinya maksudna. Geus pikiranna awewe ya. Geus ekonomi acak-acakan, harga nalarek, urang rakyat nu dihandapkeun. Keluarga basic saroleh, udah sararombong di luhurnya. Kudu tawat turun dan diri. Kalau sementara di luhur, bakal turun dari kahan apal salila terus. Maka nak cincin di luhur, sing ingat kanu, sabab dihandap. Terus dia turun di bahasa apa? Yang giliran yang anak-anak. Ini saya tahu lah. Asal sepakat dan saroleh. Ayo hasil musyawarah. Coba tu. Yang sifat adalah huwa ya kau sawah huwa ya halu syaratahu. Rasulullah itu hidupnya sederhana, baju gamisnya bolong masih tetap dipakai, ditambal, dijahit, dikaput nih, dipakai nih. Tali sendal kata Syekh Ja'far Al-Barjanji make nukil akhlak mulia Rasul timbang tali sendal pegang disambung deui dianggo deui make diasupkeun kana akhlak mulia. Eta teh tandana naon? Rasul lain jelema pemboros. Teu mah sederhana. Beda jeung urang mah bor. Nu kamari can lunas geus ngiridit. Seragam muludan nu tahun kamari ge can kabaya, can lunas, titir, menir, heh. Pada aya robiah dengekeun. Aya biaya aya. Masih aya di mana-mana baju seragam mulut kamar ge can lunas geus nganyuk deui. Ya Allah, urang mabor. Tok baju busana muslimah beli banyak sabaraha bukit. Dan dipake kabeh teh. Sabaruk moal ngahisab teureunna di akhirat. Tuh tetangga orang diburian imah orang jigiran imah orang aya nu tebogeun busana muslimah cing atuh daripada burukna lemari bagi ke dipakai ibadah daripada ngahisab di akhirat
udah jadi pemboros ya. Sendal dinarak sendal dari numpuk kiri di tangkal. Lunas kan naik dengir lunasan. Geus lunas bagi ulah oper kredit sendal. Astagfirullah. Sama kuah ngahisap awas, tak bisa ngahisap di akhirat awas. Mudah-mudahan isukan loba nu dermawan dia ngabagikan baju busana muslimat. Amin. Tiung-tiung anu geus layak pake kene daripada numpuk sok budak mulut berbagi bahagia. Niatna ngagung dan maulid Nabi. Sabab kulahiran Nabi awewe nu diangkat derajat Rasulullah. Sebelum Rasulullah diangkat, maaf awewe eueuh hargaan. Umar bin Khattab nangis mengingat masa lalu. Tukang nguburan orang kawene. Sabab awewe itu hargaan zaman bahula jahiliyah. Tapi Rasul lahir diangkat awewe 3 derajat. Subhanallah. Makanya gunakan buludan dan awewe teh. Bagikeun baju siapa pakai. Ya Allah, sedekahkeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Wa yajlisu ma'hum wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. Di arak Rasulullah kudu diturutan ku para pemimpin dunia Islam bahwa Rasul sallallahu mimpin resep relejengan jeung rakyat anu mara miskin bari tiuk babarengan jeung rakyat anu mara miskin. Itu Rasulullah mau mal poe belusukan jeung rakyat miskin teh. Sehari-harina jeung nu mara miskin saling Rasulullah. Ulama lain. Ke aya kahan. Bisa sih mah aya kahan aya anu ka dieu sibuk Rasulullah ka batu. Ustadz sibuk loba kegiatan. Itu bisa diwakilkeun. Naon molor. Ada diwakilkan kasaan molor. Mana molor itu bisa. Subhanallah. Wa ya'udu maradahum wa yusayyu jana'ijahum di mana aya rakyatna tatangga gering Rasulullah panghulan ngalongok sok sanajan eta tatangga anu ngamusuhan tetap Rasul mendahulukannya. Nengok. Di mana aya maut Rasul mengurus jenazah. Bagi hari itu presiden mengurus jenazah rakyat awam. Bagi hari mana? Tinggal hujan presiden dulu. Si Udin Marawat kayak tinggal. Dokter di Australia. Itu tinggal hujan. Inilah hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau aja kan diagungkan ke orang. Ya Rasulullah adalah pemilik akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Bahkan kemuliaan, keagungan Rasulullah SAW dijaga, diraksa ku Allah dikawin Nabi Adam terus runtuyan sampai ummina, abina Abdullah mereka Rasulullah kemuliaan, keagungan dijaga ku Allah. Makanya ku Syekh Ja'far ini diabadikan ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sauna li ismihi tarakus palam yusibhum min adamin wa ila abihi wa ummihi saralun nubuwati bi asariri burarihul bahiyya sallu alaihi ini aneh sebenarnya lu ngetain ini saru aja lemah ya bener sedih itu gak laku bu sallu alaih tadi saralun nubuwati bi asariri qurarihimul bahiyya wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim bi'arfin shadid min salatin wa taslim Allahumma salli
Sallu ala Nabi Muhammad. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin. Orang NU mah tarap ada gitu. Dan NU suka di dia. Ahli sunnah wal jamaah mati baheula di tukar itu asroko itu lebih kula diajar baheula bari mau salareo oge doang bari rompeng baheula mah tukar ieu dicangan kula tera listrik di harap teh kula panggung da musolana dinding abili bari darah klok pakai paseren-seret ke sholat pernah aki-aki yang kejebur kaseret ke abili teu katahan kejebur ka kula jamaah kabeh tarurun ka kula melungan aki-aki teu lelep wae kaseret ka baheula aduh ai musola reon baheula bari speaker ge leutik torak digantungkeun dina tangkal jamu geus tepeng make satu aki da listrik mikna lain nu kieu speaker salon kuleun dibungkus ku lawon dibungkeun ku karet beri baseuh lawanna dan menampung berbagai macam dejigong di dunia. Baheula. Ayo malam Jumat, rame di maghrib mereka Isya barudak lalaki di bapak-bapak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghadi anta misbahus suduri Allah ya Nabi صل على النبي محمد سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم صلوا على النبي محمد Nah agem ai barengnya ruh nabi hadir insyaallah sing saja man maca salawat ke nabi di hiji masjid di majlis maka para malaikat rahmat ribuan malaikat rahmat ku Allah dihadirkan itu takdir mana anti salawat belum begitu goblok oh nah, cina marhaba di masjid, doang gereja nyanyi. Nyanyi itu bagaimana cendok sih? Benar kan? Benar. Dah orang kita orang ngalere, kemana anak? Kan orang lalu dileleh bayar mal cicing gitu kan? Benar? Benar. Benar-benar cacing baik. Ya Allah ya Rabbana, nikmat. Bagulah rame. So, ayo nama masjid pagi-pagi mewah-mewah malam Jumat. Ayo doang gitu marhaban. Pinuh dia pinuh. Ah benar sih ibu benar. Alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohomna. Masjid gede paling aki-aki bae tiluan. Pada rokok daripada sepi ya Nabi jalan ya Rasul jalan mereka eta we trio kue-kue. Kami bari ngadu jeung tatangga masjid boga imah teu mikir eta aki-aki keur asrokol keur marah apa yo jangan LKS ya
lagu-lagu Sunda kadenge ku aki-aki ka masjid cah pibil atau aki-aki aleureun marhaban disangka kita heureun geus nepi ka dieu atau aki-aki nutupkeun bar janji carita cinta nu urang aki-aki careurik di masjid di luar dengan ke pamajikan geus pararaeh kabeh hihi ka kidul berapa kalupaan ka kidul atuh masjid jadi kosong para ninggalkeun hihi ka galer kulon wetan moal nyaram sing hareuleng aki-aki di jalan jeung bener ka mana jeung umpan geus daya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain kang urang geus lain-laina lain urang jeung aing bisa sia eta karena selalu aleh teu beuki sia karena ngajawab lagu bisa tong di murid saha ibu-ibu meuli kompak kayak lagu bisa ngajawab kayak marhaban jadi jawab seru aleh cara cacing bae coba aya Quran pangteruskeun heuh aya lagu bisa teraku Quran teu bisa Bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil terus coba lagi yang serikeun nu panjang sarua mal kulhu ngata lagi Bismillahirrahmanirrahim Yasin nah musuh tengah ulang orang Yasin yang panjang ada Yasin ini ngorejak langganan aing kan astagfirullah baheula mana teu musala reon aya nama mewah-mewah eueuh neangan peserta marhaban ge susah leres teu sing aya hikmah balik muludan tingalikeun ka cinta urang ka Nabi urang syiarkeun deui maulid Nabi tiap malam Jumaah amin ya Allah ya Rabbana ulah ditinggalkeun eta tinggalan ulama-ulama baheula sok sanajan loba nu alalanya lulusan kuliah di mana-mana datang ke Indonesia ngacak-ngacak akidah dan naon aya ulama baheula geus kuno ajaranna ulama baheula sok aya ngomong jeung kitu da aya nyawa alif-alifan pisah mun perjuangan ulama baheula atuh Islam mah nyampe ka urang pan pewaris Nabi da Rasulullah wafat teu ngawariskeun jabatan teu ngawariskeun harta teu ngawariskeun dinar dirham Rasulullah wafat ngawariskeun ulama lamun daya jasa para ulama urang mah nya wudu-wudu aja mun daya jasa pengorbanan ulama perjuangan ulama baheula urang mah nyaho ka Allah mah nyaho ka Rasulullah syariat leres kudu alalanya dilege naon ajaran ulama baheula mah geus kuno ya Allah kapan terus Allah nurunkeun siksa we musibah jeung musibah geus loba jalan ngahina ulama lamun jalan geus ngahina ulama sarwajib ngahina ka pewarisna sama Rasulullah atau Allah benci karo kita lamun Habib geus dihina pewarisna geus dihina turun teguran-teguran di Allah kan tinggal napakuran bae yang dimana geus datang teguran kabeh kabage satu makan naga semua kena getah kan jadi benteng ibu dunia Banten sing salamet sing aman sing amin Indonesia sing berkah amin ya Allah ya Rabbana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak mulia kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak dan hadirat rahimakumullah ada di Allah wa iyyakum ajmain. Doakeun bo ya kula doakeun sing sehat panjang umur ya teh setengah bulan ukuran Banten jadi setiap mulut setiap tahun kula pasti kontrak di Banten sabulan mulut sabab sabulan mulut kula beak di Banten kabeh geus 3 tahun berturut-turut ya. Tahun pertama di Baros di Kelapa Lima kontrak. Tahun kedua muludan kamari di Kelapa Lima ayeuna di Villa Panjelapan masih ada Baros.
Jadi mulai tanggal 27 Safar, 28 Safar, pulang ke Banten, 10 poe tina awal bulan dan tanggal 11 tanggal 10 bulan kita wilayah Bayah, Maliping, Bayah, Maliping. Itu jaya aku main gitu. Kita kayak sokas kalau kamu mengharapkan dulu dan soal amat. Beres 10 poe dibayar, karena pindah jalur Serang Pandeglang, Serang Pandeglang panas. Nyampe ke tanggal tilu Silimulut wilayah Banten Unggul, obat Silimulut karena mulai wilayah Tangerang, Bogor, Sukabumi. Alhamdulillah akhir Silimulut ke tanggal 28 Silimulut Brunei Darussalam. Namun aya nu ngondang. Benar cek benar. Percaya ya. Itu saja bubar kok bohong kayak istri percaya. Kok mau benar? Cái này nó quan trọng, ủa mà chỉ bài, làm nó này cả, lúc này cũng wow, kalau nggak udah kan jadi itu. Dan sing dari barokah ya bulan bulu dan kurang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Jadi benar kalau memperingati itu ayat ini kok di ayat paling boleh itu. Benar aja. Kurang baca bulan tema itu tuh. Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW 1441 Hijriah, baca Jami Al Hidayah. Dengan melalui peringatan Maulid Nabi, dengan pakai melalui itu double tinggal kalimat menurut bahasa itu double. Dengan teh bermakna melalui, dengan melalui. Abu Suhaiji dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, kita jalin silaturahmi dalam bingkai ukhuwah Islamiyah sebagai motivasi perjuangan menjadi pribadi yang menjalankan akhlakul karimah dan sunnah Rasul. DKM cekek masjid uang apa kali hiji maukan mun 11 wawan ngajak kumpulan dibaca nama sababna bener nu ngajeblak di masjid ieu pantan deui teh aya ieu lain kosong tadi deui bener teh pas menuda dipasang berarti bukan hanya hiasan dinding panggung tapi hiji peringatan di panitia yang mubalik. Bukan itu tema na iya gitu. Pesan tertulis jamu nangtung di dia. Mulai make gerela kan teuleuk tengah-tengah acan paling nu kitu eta teh. Kan itu kan ieu cepat dia eta aing menang nyeun satahun baligo teu dibaca-baca. Yuk kurang belajar menghargai jasa orang lain. Betul enggak? Jasa panitia dapat 10 dan diturunkan dulu, benar? Nah jadi pasang jam dulu dan kebejaan pesan tertulis kamu balik berarti jasa dari panitia nyetak banner ini bisa berapa? Kalau menghargai meskipun kita bahas atau kang macakeun atuh belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Orang baik adalah orang yang pintar berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Si bisa nyen jasa karatur ulah pintar ada harap jasa karatur baik jadi bisa dia belajar nyen jasa sebab gula buka jasa panitia buka jasa kan gula jadi namahan dulu namahan guru itu jasa panitia maka gula dibayar jasa panitia itu macam dihargai di dia ayat kalimat peringatan di mana ayat ini kalimat peringatan ini dengan peringatan Maulid Nabi ayo santri sok di mungkin ayo santri dengan buat dengan apa itu dengan ini mencicilan ayo makna dengan teh luas hiji aya makna dengan huruf atap komentar Syalbiyah Ratib Iwawi Nausabi contoh kalimat jaa asefun wa supiruhu geus modonghol si Asep dengan supirnya eta dengan huruf atap aya basa modonghol ini mendenghel aya mun modonghol gede mun mendenghel ieu si Asep modonghol apa mendenghel kena leutik mendenghel aya deui makna dengan isti'anah naon isti'anah memperalat mana yang dijadikan alat? Yang dijadikan alat adalah kalimat peringatan.
kunaon kalimat peringatan dijadikan alat sabab kalimat peringatan ngandung arti tilu diantaranya hiji peringatan kabogan arti aya nu diinget-inget dua peringatan kabogan arti aya nu diingetan tilu peringatan kabogan arti aya nu boga ingetan bahasnya itu aya untuk tadi ingat jadi peringatan maknana tilu aya nu diinget-inget aya nu diingetan aya nu boga ingetan ini kalimat peringatan beda hiji makna peringatan aya nu diinget-inget maksudna naon asep saha nu diinget-inget Kanjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad bahwa Nabi Muhammad dan Nabi terakhir Rasul terakhir daya dari Nabi sabada Nabi Muhammad harga mati tidak ada kabar menawar sahabat kabeh risalah para Nabi para Rasul Allah ditutup terakhir disempurnakan ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah disampurnakan terakhir ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad disika coba kudu ngaranna ismuhu Ahmad dina surat As-Saff loba digunakeun disalahgunakeun dihartikeun ku otakna lain ku tafsir ulama saleh bahwa Nabi Isa menyebutkan bahwa si Nabi Isa kepada Israel bakal menyampurnakan syariat kenabian kaula risalah kaula terakhir ku Nabi sabada kaula ismuhu Ahmad Ahmad dirinya dimaksud afdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ahmad adalah nama utama dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain Ahmad Musaleh lain Mirja Gulam Ahmad karena ada yang menggunakan dalil eta surat As-Saff Nabi terakhir paling Muhammad cenah Ahmad Ahmad teh saha Nabi Muhammad Rasulullah SAW ngadau innali asma'an saudari kaula boga ngaran loba ana Muhammadun kaula Muhammad wa ana Ahmadu kaula Ahmad wa ana al-Mahi saudari kaula al-Mahi sahabat Naros, mal-mahi ya Rasulullah apa yang dimaksud mahi? Rasul nggak jawab alladzi yabhullahu ta'ala bial kufra bikin jalan nyebut-nyebut ngaran kaula dibarengan kurasa iman jeung cinta ka kaula maka eta jelema dihapus kakumpulanan ku agungna ngaranna wa al hasyir kaula hasyir saudari sahabat Naros mal-hasyir ya Rasulullah alladzi yahsyurun nas ala qadamayya jalan iman ka kaula cinta ka kaula ngagungkeun ka kaula maka bakal kumpul di mahsyar aya di hareupeun kaula pengumpul al-hasyr wa anal aqib man aqib ya Rasulullah wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi aqib penyempurna penutup bisa sabada kaula teh aya di nabi sabab kaula adalah penyempurna nabi subhanallah maka diakui ke Rasulullah Ahmad itu adalah namaku Muhammad namaku Ahmad ayo diaku ku otak nomor resep sadek ngaku nak wahyu itu malaikat Jibril Bogor Jibril nyasar ka Bogor katu baca ekek sakit kacau itu mah maka yang minum iman kana kalar itu berarti tanda imanna ajur Na'udzubillah min meskipun masih bertahan ayat ini Ahmad Esa Mirza Gulam Ahmad masih bertahan loba di mana di Kuningan ayat di Cirebon ayat Darongco tetap keyakinan Mirza teh nabi terakhir Ahmad ya Allah awas ulah kalau kudu iman dianjurkan na'udzubillah min dzalik pertahankan Nabi Muhammad nabi terakhir Rasul terakhir dari nabi dari Rasul sahabat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah Nabi kudu diingat-ingat asal tidak mana peringatan ka hiji aya diingat-ingat supaya tambah cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jawab atuh Bu. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tiap tambah cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya urang mampu nyontoh karena ibadah sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi
Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontok karena akhlak mulia Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku Nabi ke yaumil mahsyar. Amin. Hayang diingat-ingat ku Nabi, hayang diduro ku Nabi, hayang dipanggil ku Nabi, hayang menang syafaatul uzma Nabi. Di ayeuna sing rajin ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji hartina peringatan aya nu diinget-inget nyaeta Nabi. Nu kadua harti peringatan aya nu diingetan saha urang nu hadir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang rumasa sok jadi jalma pohoan rumasa. Tahun kamari aya buludan di aya kiai ngarahasna poho tong lateuing ngahuleumna can bisa tahun dari napo makanya tahun ayeuna muludan deui sabab tahun kamari gitu geuning pinter eta bisa anu nanya di jalan aya jelema anti muludan nanya di jalan bece kamarana muludan beuki kana ceu muludan beuki naon dalilna pohoan kata jawaban singkat padat nyeletukna. Ya iyalah kalau gitu maka lebangan dalil ke bobosu benar. Silakan anda senang syukur, gak senang diam. Tolong mampu menghargai perbedaan supaya kita tetap kuat dalam silaturahmi. Betul? Kalau gak senang diam aja, jangan macam-macam mengharamkanlah dolalah sesat diam. Tetap akur baik dalam perbedaan, saling menghormati. Kemana kak? Meludan Aceh mual kak pulang ke kuliah dan diajarkan meludan jatuh naon Aceh mereka mana tuh pulang naik 5 WK tadarus maca Quran bagus cek Aceh tadarus maca Quran berkah di kampung gara-gara ayo maca Quran. Aduh kak muhun pulang didoakeun atuh kakak mereka meludan didoakeun kak mudah-mudahan si menang ilmu manfaat. Amin cek doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam lalu Islam saling menghargai perbedaan. Ieu bakal sok ngaredek ngahina ngaharamkeun daging sapi nu dipencit diolah gede pakai meludan maka eta daging sapi sarua jeung najis babi. Goblok. Eta geus leuwihkeun ngaledek. Daging kotor nu diolah gede pakai meludan sarua najis anjing. Astagfirullah. Aya ustaz begitu tuh bagi meludan tapi KBB akan enggak gimana. Ulah kitu euy keur tenang Islam. Ulah barang dia domba ku hilafiyah kita. Terus itu Yahudi dunia mengincar Islam Indonesia dulu hancur. Mual daya kan ngebom nembak kos secara fisik kan mual. Nah jadi Yahudi dunia darah Indonesia mau virusna tafarruq bainal ummah memecah belahkan umat Islam. Terus tubuh perbedaan pendapat jadi ribut Islam dan Islam. Lu bagi meludan lu teu beuki, lu bagi tawah tahlil lu teu beuki. Terus tubuh gara-gara beda kaos, beda bendera. Beda-beda partai ya, itu kan bahasa Yunani partai far artinya bagian tai artinya ubah jadi bagian tapi di luhur mah bilang piwaduk saware itu juga ya Allah ya Rabbana gara-gara pilpres ribut Ustaz tenang kami di jalan ngabalios menghijikkan ya betul itu kan di dulu nusuk di sawah ulah gitu terus akur ya umpan Yahudi geus nyambut itu virusna disebarkan tafarruq bainal ummah memecah belah umat Islam. Sebab mereka Yahudi dunia khawatir kalau Islam Indonesia yang jumlah terbesar di dunia ada di Indonesia sudah mulai bersatu menyusun kekuatan Islam seluruhnya di Indonesia. Saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan di dunia. Yakin. Miris Yahudi dunia. Indonesia bakal jadi negara adu kekuatan, adu kuasa. Lalu Islam kuatnya itu. Makanya dibuatkan dibelahan Islam. Sedih, apa Islam dari Islam sedih babet. Main nama tepuk tangan lu, tonjok aja, babet. Ulah aja bang yang pandai kan, amin. Tetap ngajaga silaturahmi insya.
jaga upah Islamnya, insya Anda senang syukur, nggak senang nggak apa-apa, jangan menghina orang lah, anu lah, jangan dibanding di Banten, di Karawang, di Jelak begitu ayah. Pulang muludan di orang ke masjid, nanya di jalan ke kopi harus di mana, kaji ke mana, muludan. Oh itu nak kaji. Nah, kalau guys ngomong gitu, kelas penasaran sampai ke dia ngomong apa tadi. Ya muludan udah gitu nak kaji. Bener ngomong gitu, ya bener kan ukur gitu, pulang ngomong bahwa muludan, oh itu gitu nah. Nah, lalu ngomong gitu, pulang nanya, dia tidak gitu. Lamun jeng siang muludan oh gitu nah, anak pulang nanya, dia tidak gitu. Maksudnya naon Kang Haji? Maksudnya naon tadi? Yang muludan oh gitu nah Kang Haji. Anak pulang nanya, dia tidak gitu. Tapi jeung sasa di ditu, mawa naon sia di ditu, irahas ya ka ditu deui. Mungkin ieu eta jelema di ditu. Kok Kang Haji jadi kitu? Kok mana sia kitu? Atuh lamun embung di kitu-kitu ya udah kitu. Tah. Itu. Interesep kanu itu. Makanya urang dia mah ulah. Mending gitu. Nah, kalau tidak itu siapa tadi itu? Ya Kang Haji, kan bina. Maksudnya kan bina, perkara na tidak bina. Maksudnya naon? Nyo pakai tenda pakai panggung sound system segala rupa, tidak bina. Laju, eta bina. Hukumna naon? Dolalah Kang Haji. Maksudnya dolalah sesat Haji sesat. Ya orang aing teh jelema. Mayar ge. Di jalan deui. Sesat kabeh sesat kabeh pokoknya lo tidak minat kabeh sesat bisa dibagi-bagi merenang air lain pokoknya kabeh itu bisa dibagi-bagi yakin air aku nanya siap ayat zaman Nabi ya sesat lalang cekek lain pusing dari nyeneng ke HP Android ayah HP zaman Nabi lalang oh ya iya lain deui ka anjeun sia teu bisa dibagi-bagi. Dengan sia bisa ngabagi. Ieu mah lain deui. Berarti eueuh dirituna bisa dibagi-bagi. Ngaji sia bener. Ya Allah. Dina muludan dua kali tan perkara nama aya peringatan aya perayaan. Dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ayeuna perayaan disebut perayaan, dirayakan, disiarkan, dibesarkan. Perayaan nu teu aya diayakeun. Tanya oh panggung di dieu pakai aya kan ieu teh pantok. Diayakeun. Ieu pot kembang sana dibawakan ieu. Aku masih pakai pot kembang. Diayakeun, kameramen diayakeun, salon diayakeun, perayaan nu aya diayakeun. Ngejerona yang perayaan aya peringatan dibungkus ku perayaan aya diinget saha Kanjeng Nabi. Kalau hanya sekedar peringatan saja gak pakai perayaan, contoh Kiai beres ngimam sholat isya ngajak ka makmum, hei jamaah ulah kabarali di mana kula geus beres wirid doa tutup ulah kabarali baturan kula 10 menit di masjid. Ayeuna Kiai ulah rek macakeun tarikh Maulid Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh bawa tenda ka jero masjid ka geudeun. Itu peringatan. Kalau sekedar peringatan membacakan kelahiran, menceritakan kehidupan Nabi, maaf, itu tidak bid'ah. Bahkan hebatnya Maulid Nabi, Nabi belum lahir sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad. Ya hebat Rasulullah, can lahir tapi geus aya nu ngundang. Can di shooting film geus aya diheula. Gitu bang namanya. Kan biasanya nyen film mah shooting, beres edit karak aya film. Ieu mah can di shooting film geus aya. Hebat. Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi Muhammad SAW. Subhanallah.
Itu peringatan. Aya nu diinget-inget peringatannya. Mungkin perayaan seperti ini yang dimasalahkan sebab di zaman Nabi belum ada perayaan maulidnya secara besar-besaran pakai tenda, panggung, sound system. Atunya logika sejarah baik, jangan pernah macak. Nabi pakai tenda, panggung, atau nyewa kemana Nabi? Kan ayah sewa. Coba sejarah. Selama hidup Rasulullah sampai wafat Rasul tahun sabar. Genap 133 Masehi Rasulullah wafat, sanai perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Rasul wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah seberapa tahun? 2 tahun 3 bulan 10 poe. Naik berapa kali lagi? Wafat di tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran seperti itu. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab 10 tahun jadi khalifah. Bis mulai ayat perpecahan antara umat. Umar bin Khattab sempat memikirkan umat cara ngahijikeun jeung umat Islam nu mulai pecah, geus mulai perbedaan pendapat. Umar bin Khattab sempat mikirkan hayang macakeun risalah perjuangan kehidupan Nabi, hayang muludan ngan teu kaburu. Dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab wafat, ke sholat Imam Nawawi di masjid, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke Palestina, masuk ke Masjid Nabawi, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang. Wafat Umar bin Khattab, ditusuk penyelundup kafir Palestina. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah, 12 tahun jadi khalifah, wafat di tahun 35 Hijriah. Perpecahan, perbedaan pendapat mulai berkecamuk di mana-mana. Utsman bin Affan masih bertahan sampai 12 tahun. Justru puncaknya sampai ke 35 tahun ke 35 Hijriah terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin Musa Abdullah bin Sabah. Menurut satu riwayat, Abdullah bin Sabah adalah cikal bakal lahirnya Syiah. Abdullah bin Sabah memberontak Utsman, membunuh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Perpecahan merajalela di mana-mana, perbedaan semakin banyak di mana-mana. Wafat Sayyidina Ali, can aya perayaan muludan selama hidupnya, kabur dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana, ngan ukur 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. 1 tahun jadi khalifah, can aya perayaan muludan, Sayyidina Hasan kabur wafat sabab diracun ku lawan-lawan politiknya. Jadi kekejaman politik, perbedaan politik terjadi di Baghdad. Sayyidina Hasan jadi korban. Nu jelas, sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Iraha mulai ada perayaan doang kieu, dirayakeun muludan. Sabada perang salib kahiji. Datangna perang salib teh gara-gara petinggi Katolik nu ngaranna Paus Urbanus II ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris make jubah, make kongkorong salib datang ke Palestina, ngepung umat Islam, ngarebut Baitul Muqaddas. Tercatat dalam sejarah 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas pada perang salib pertama Islam eleh. Nu harirup nyalametkeun diri ka labur, nu ka Yaman, anu ka Damsyik, Damsyik aya Suriah, anu ka Persia, Iran, anu ka Baghdad, ka Basrah, ka Irbil, ka Irak, ka Mesir, nyalametkeun diri. Setahun, 2 tahun, 3 tahun dikuasai Baitul Muqaddas ku Inggris. Naik ke 4 tahun mulailah pemikiran hebat yang keluar dari pikiran salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, anu lahir di Kupah, Kupah teh kota leutik di Irak Utara, tatangga Irbil. Saha eta ulama pinter teh? Namina Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Sirri boga murid jadi ulama gede deui terkenal. Saha muridna Imam Sirri? Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Imam Sirri pikiranna cerdas,
cek Imam Siri bari naliti kayak umat Islam lemah. Kumaha cara ngarebut Baitul Muqaddas jeung ngabangkitkeun Islam supaya bangkit kumaha carana cek Imam Siri eueuh carana umat Islam kudu dikumpulkeun di hiji ruangan di hiji lapangan terbuka ribuan Islam kudu diundang laju dibacakeun maulid Nabi dibacakeun ayat Nabi ikeun ngabakar semangat umat Islam kudu muludan cek Imam Siri. Dan Imam Siri bingung lamun ribuan umat Islam datang di mana kejona mulai Imam Siri mikirkeun doa duit mikirkan duit kan bunga terus tapi bukan lagi penting sah. Imam Siri mikirkan bingung Imam Siri dengan biaya harita sabab biaya can kawin jeung manggana bukan di bawah serius ting sejarah karena mata lupa teh kalani itu ayo nama jamaah teh maka kudu nyengir deui pada ingin ngiru bae pada ingin si jojon